Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin muslimat sadayana anu dimuliakeun ku Rabbul Alamin, dina ieu pangaosan urang nyoba-nyoba ngabahas doa nu sok ku urang diajengkeun ka pangeran tiap ba'da salat sakirang-kirangna. Urang sok ngajerit, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mun ngajina ngaji di zaman modern mah urang make judul ieu pengajian teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja. Naon dia teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja atawa nugraha, bahasa barudak ayeuna mah disebut bahagia. Eta bahagia teh kaum ibu pada neangan ku sararea Islam, kaum muslimin neangan bagja jeung bahagia. Kafir neangan bagja jeung bahagia. Malah ku Nu Maha Suci disebatkeun, dibewarakeun ka Kangjeng Nabi, cek Allah teh, Muhammad, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya. Jelema-jelema nu baheula teh urang kafir sok ngajererit ka pangeran, marenta hayang papanggih bagja jeung bahagia di dunya. Ngan para menta saluk oge hayang bagja jeung bahagia di akhirat. Lamun jelema menta bagja jeung bahagia di alam dunia wungkul, bisa jadi ku pangeran dibikeun bagjana di dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq, mal kabagian di akhirat. Tapi sawarehna mah tangtuna ge khususna kaum mukminin muslimin mukminat muslimat, ulah menta bagja jeung bahagia di dunia wungkul, tapi hayang bagja jeung bahagia di dunia jeung di wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cinek nama bagja jeung bahagia teh diteangan ku sararea ngulon ngetan tepi ka jelema teh teu milih halal jeung teu milih haram bawaning ku hayang papanggih jeung bahagia. Tapi anehna teh eta bahagia pada ngalaku sararea, dina kanyataanna mah teu sararea nu meunang bahagia. Diudag-udag ku sadayana, dikorehan ku sadayana, diarala ku sadayana eta bahagia teh. Tapi nu nganjang ka imah urang teh malah susah. Bahagia mah tara nganjang salol-lol acan. Naon kinten-kinten, naon sababna bahagia di ala nu datang susah. Nah bahagia nu geus beak kira-kirana atawa Allah Subhanahu wa taala anu korep teu mere bahagia? Eta pertarosan diwaler, lain Allah nu korep moal mere bagja jeung bahagia ka manusia, sanes bagja jeung bahagia nu beak da moal beak. Sakali deui kawagel bieu, lain bahagia anu beak, lain Allah nu korep, tapi urang ku anjeun nu salah neanganana. Neangan bahagia, neangan bagja lain dina tempatna. Da simkuring gaduh keyakinan yen nu hadir di dieu ari 88% mah itu keur mah susah kabeh ge. Susah wungkul ketingali beungeutna. Pancet Imam Ghazali ari eusi hate teh sok lumpat kana rarai, ari susah teh tempatna jeung bunga dina hate. Entong ditongan bujalna mun hayang nyaho hate jelema. Tempo raraina we, biwir garing, buuk kusut masing dibeberes ge diwedakan angger. Katingali nu susah mah. Oh, tak itu dek diubaran supaya susahna leungit. Lain Allah nu koret, lain bahagia nu beak, tapi urang salah sorangan neangan bagja jeung bahagia lain dina tempatna. Cara urang Jawa Barat pada umumnya mah urang Jawa Barat teh resep kana lauk asin. Lauk asin teh spesifik Jawa Barat eta teh. Lamun dahar teu make asin teh kurang srek. Beung sararea neangan asin tapi teu meunang sararea, lain asin nu beak, lain laut nu saat, lain pangeran nu koret. Ngan urang we lepat ku anjeun neangan asin lain dina tempatna. Kalah ka Giribig mamawa kecrik ka Gunung Tangkuban Parahu. Karena ditanya teh ku hansip, dek ka mana bapak teh? Rek ka Tangkuban Parahu. Dek naon? Rek ngala asin, ngecrik. Nya moal meunang, paling aya ge bangke lonok di Tangkuban Parahu. Da asin mah di laut. Pameget mah loba nu beuki belut. Sararea bareuki kana belut, ngan teu meunang belut dan neangan belut lain dina tempatna. Kalah ka Giribig mamawa urek ka bioskop. Di bioskop mah moal aya belut. Paling banter ge ti pamajikan. Nya pantes saya tik nu meunang jodoh di bioskopnya. Loba belut mah ayana di balong atawa di sawah, asin ayana di laut. Tah bagja jeung bahagia teh ditareangan ke sararea teu beunang, lain beak, lain Allah nu koret. Tapi urang sorangan teu uninga di mana lemburna, di mana kandangna bahagia. Cuman di mana tuh Pak Gozali? Bagja jeung bahagia mah ayana teh dina karidoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari jelema nyangka bahagia teh ayana dina duit. Nu matak dugulupet nyawa ngala duit meh teu dipilih halal jeung haram. Asal meunang duit. Pan loba jelema nu ngomong kalepasan, wah sagala ge pokona mah duit, pan gitu. Malah teteh santri sok kalepasan ngomong. Agama ge moal maju teu make duit mah. Ibadah mah jalan teu make duit mah. Istighfar deui ibu jelema iman Islam. Dugulupet nyawa ngala duit ka ditu ka dieu. Meunang duitna, aya nu meunang, aya nu henteu. Eta nu meunang duit kira-kira aya bahagiana. Ah teu saeutik nu loba duitna eueuh bagja jeung bahagiana. Sim kuring kungsi maos dina majalah cenah di Amerika aya nu beunghar kabina-bina raja minyak. Hirupna ukur pinuh ku kasusah, ketika ditanya ku wartawan, ari anjeun meni susah salilana tarapisan bunga di dunia teh, osok maneh ge ngajawab ceuk manehna, puguh we bunga mah osok. Iraha ari anjeun bunga teh naha narima untung? Jawabna lain, iraha atuh. Kuring mah eueuh deui pangbungah-bungahna di alam dunia iwalti di mana kuring keur ngising bari udud. Kabina-bina nya. Pagawean kitu mah kudu miskin ge bisa. Duitna meunang, bagjana leungit, keur naon ibu kitu? Tapi eta bakating ku bedegong nafsu teh saeutik jelema kajeun bagja jeung bahagiana leungit asal duitna loba. Da alim sim kuring mah. Naon duit loba bahagiana eueuh. Da butuh teh ku duit dek ngala bahagia. Butuh teh ku kopeah dek ngahargaan sirah. Ari kopeah nama kota Elizabeth dibikeun ka urang nu make berlian ti luhurna teh. Ngan sirahna peupeus kageleng setum keur naon kitu. Butuh teh ku ali rek ngahargaan curug, alina berlian curugna potong keur naon. Butuh teh ku pamajikan rek ngahargaan si eta. Pamajikanana bintang film di Hollywood, si eta nana eueuh tanagaan keur naon. Nu kadua jelema teh nyangka marukan bagja jeung bahagia teh ayana dina ilmu. Kadieunakeun mah jeung gelar. Nu matak kaum ibu teh tepi ka dugulupet nyawa hayang nyakolakeun anak teh. Mun di kampung kajen rempa galeng, kajen coplok kongkorong, asal anak bisa sekolah kadituna tepi ka boga gelar, dek insinyur, dek doktoranus, dek sarjana hukum, dipecut anak teh. Tapi kapok loba nu ngomong di kampung mah keun bae ujang heulaanan eureun salah teh pan maneh teh keur ujian. Urang kampung mah teu ka kitu ibu. Ari di kota mah ti bareto kituna teh. Satu budak pan keur ujian teh keur susah sina jauh ti pangeran, nu susah jauh sina sumber kabunga. Cilaka tah mamaehan maneh ngaranna. Sarua we jeung bujair ningkahan balong atuh tinggal dikere we. Malah keur susah nu kudu leuwih deukeut ka pangeran. 20 pet nyawa. Meunang elmuna, meunang gelarna. Sawareh meunang, sawareh henteu. Da elmu mah lain keur kasararea. Tanu sakola di IKIP ayeuna di IKIP wungkul tahun ieu teu kurang ti 12.000. Teu meunang kabeh elmuna jeung gelarna. Aya nu meunang elmu, aya eta nu boga elmuna meunang bahagiana. Teu saeutik nu ngaranna profesor hirupna pinuh ku kasusah. Da elmu mah lain sumber bahagia. Nu katilu jelema teh nyangka bahagia teh ayana dina pangkat, parebut pangkat tepi ka poho di temah wadi. Silih jongkokeun, silih fitnah, geus poho di dulur rusa kandungan, komo baraya satatangga mah. Silih jongkokeun, silih cilakakeun, parebut pangkat. Keur naon kokomoan teuing kana pangkat teh? Hayang bahagia. Meunang pangkatna, aya nu meunang. Eta di mana geus meunang pangkat, meunang bahagiana. Teu saeutik jelema nu leuwih gede pangkatna, leuwih gede susahna. Nah, begitu Pak Gojali, kapan tadi geus waler duit, ilmu, pangkat, eta mah lain sumber bagja, lain sumber bahagia. Da sumber nama aya dina kariduan Gusti Allah. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah KBG alat-alatna. Lauk nama aya di balong, alat-alat nama kecrik jeung useup aya di imah. Lain dina kecrik, lain dina useup, lauk teh di balong, ngan di alana lauk menang ku kecrik bisa jadi ku useup. Bagja jeung bahagia teh ayana dina karidoan Allah, di alana ku saha, ku jelema, ku naon ngalana. Mun boga duit ala bahagia dina karidoan Allah ku duitna, mun teu boga duit ala kebahagiaan nu aya dina karidoan Allah ku elmuna, mun teu boga ilmu ala kebahagiaan nu aya dina karidoan Allah ku pangkatna. Teu duit teu ilmu teu pangkat abdi mah Pak Gojali jaba miskin teu bodoh, ala kebahagiaan nu aya dina karidoan Allah ku bodona, da bodoh ge kecrik keneh, da bodoh ge useup keneh, keur ngala kabagjaan jeung kebahagiaan nu aya dina karidoan Allah. Saeta salahna urang teh ngala bahagia teu meunang teh. Ngudag-ngudag bahagia lain dina tempatna. Ku sim kuring sakali deui diwartosan ngalangkungan keterangan agama, bagja jeung bahagia teh ayana dina karidoan Gusti Allah. Naon Pak Gojali cirina? Bagja jeung bahagia aya dina karidoan Allah, lain dina duit, lain dina pangkat. Tadi waler ya. Bukti yen duit jeung ilmu jeung pangkat lain sumber kebahagiaan ditalungtik ku urang sadaya. Ternyata ibu duit, ilmu, pangkat ku pangeran teh dibikeun ka jelema teh. Ngan wayahna di mana teu kabagean tong amek. Nah make kitu, sabab duit jeung ilmu jeung pangkat lain keur kasararea. Perkara nu lain keur kasararea diteangan ku sararea. Di mana teu meunang edan sararea. Teu kartos nya ku kaum ibu nu hadir ya. Duit, nu kadua ilmu, nu katilu pangkat, dibikeunna mah ku Allah teh dibikeun ka jelema teh, pek arala teu sararea. Ngan di mana teu meunang tong amek, da lain keur kasararea. Dan nu dibikeun kasararea ku pangeran di alam dunya mah ngan dua-duana, hiji susah, kadua bungah, eta mah rata dibikeun kasararea. Sakali deui, hiji susah, kadua bunga, eta mah dibikeun kasararea rata. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah teu dibikeun kasararea. Numawi di mana ngala duit, ngala ilmu, ngala pangkat teu meunang tong amek, da eta mah lain keur kasararea. Ngan lamun ngala bunga teu meunang, eta mah kudu cerik batin. Naon sababna? Perkara nu dibikeun kasararea tepi ka teu kabagean, pertanda Allah dulu. Lamun ibu palai tuang teu Aya beak tong ngambek sing sadar ya kana katebogaan. Tapi lamun aya dahareun ibu hayang dahar terus sang diasupkeun kana baham tapi teu daekeun asup ke jero malah utah deui, buru-buru bawa ka dokter eta mah tandana gering. Bunga mah jeung susah ku pangeran teh dibikeun. Ti bangsat tepi ka nabi kabagian bunga, ti garoh badag tepi ka rasul kabagian susah. Da eta mah rata dibikeun ka sararea, ilmu mah teu dibikeun ka sararea, duit teu dibikeun ka sararea, pangkat teu dibikeun ka sararea. Saha bae atuh nu dek dibere duit jeung ilmu jeung pangkat ku pangeran teh Bogojali, rahasia Allah, teh tareangan ke sararea, ngan mun geus neangan nyaan neanganana teu meunang tong bennu da lain keur ka sararea. Nah, didinya cilakana urang teh nyangka duit teh keur ka sararea, lain. Cek sim kuring tadi disebatkeun di IKIP ayeuna nu sakola wungkul 12.000. Nah, jadi doktorandus sararea? Ah, henteu. Genep tahun anteng-antengan sekolah. Aya nu meunang, aya nu henteu elmuna. Tong amak da lain keur ka sararea. Tanu dagang di pasar atau supir angkutan kota, rek kobutri, rek banter, rek naon ku kapok kadinya. Rek bumbong tepi ka nubrukan jelema di sisi jalan. Dek naon tah? Neangan duit, ngala duit. Keur naon? Hayang bagja jeung bahagia, meunang duitna teu sararea meunang. Aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amek da lain keur ka sararea. Jelema digarawe boh di nagara atawa di swasta. Dek ngala naon teh? Ngala duit, ngaliwatan naon? Pagawean, hayang naik pangkat, duguh lupet nyawa ngala pangkat. Ketika mitnah batur, meunang pangkatna, ulah bendu, aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amek da pangkat mah lain keur ka sararea. Nu dibikeun ka sararea mah hiji bungah, kadua susah. Ala bungah cek pangeran, kunaon Gusti ngalana? Jeung di mana ayana? Ayana dina karituan kami. Kunaon ngalana? Ku duit nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun duitna ulah carekeun kami cek Allah. Teu gaduh duit abdi mah Gusti, aya ge ilmu. Ala kebahagiaan nu aya dina karituan Allah. Kunaon ngalana? Ku ilmu nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun elmuna ulah carekeun Allah. Teu gaduh ilmu abdi mah Gusti, ala kebahagiaan nu aya dina ridho Allah. Kunaon ngalana? Ku pangkat nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun pangkatna ulah carekeun Allah. Abdi mah teu duit teh ilmu teu pangkat, jaba bodoh ge miskin. Ala kebahagiaan nu aya dina keridhaan Allah ku bodoh jeung ku miskin nu aya di maneh. Sabab bodoh jeung miskin ge alat keneh keur ngala keridhaan Gusti Allah. Nu matak mawa bodoh jeung mawa miskinna ulah pibendueun Allah. Jauhan susah di mana ayana Gusti? Dina bebendu Allah. Nu matak hirupna ulah pibendueun Allah. Di mana parantos sadar kitu kakara lega hirupna. Girideg turun ke pasar bapak. Subuh-subuh tong salat ke pangeran, sujud, laporkeun segala kasusah Gusti, abdi nyunkeun pitulung Gusti bade marabar anak bojo ngalar rezeki ka pasar. Gejrut teu poho ka pangeran lohor jeung asar balik magrib, boro-boro meunang untung malah ongkos keur balik oge aya nu nyopet, da teu kudu amek. Dalin dek ngala duit, dek ngala bahagia, dibelina ku duit mun aya. Duitna diteangan, bolong ketrikna, pegat urekna, tong amek asal lauk mah dihakan. Tapi dek ka imah duit eueuh keur mayar, boro-boro keur marabar anak bojo, tong ka imah heula kedepruk lapor ka nu nitah ngala duit. Ka nu nitahna lain bojo, lain anak. Allah Subhanahu wa taala. Allah nu nitah ngala duit teh. Lamun rumah tadi dititah ngala duit ka Allah, laporkeun ka nu nitahna, kedepruk di masjid. Nun Gusti abdi teh bade maraban anak bojo ti subuh tepi ka asar, teu kekengingan, boro-boro make jeung untung. Duit keur ongkos di perjalanan ge aya nu nyokot Gusti. Nyangakeun ka Gusti, paparin abdi dinten ieu 1000 perak mah 4 metereun keur maraban anak bojo. Lapor ka Allah, boro-boro minta duit 1000 bet minta tali sepatu ge ka Allah da moal benu. Likum likum tasalat, tapi ka magrib betul wae duit teh tong ambek pertanda Allah teh mere. Cek Allah mah bere duit maneh mah poe ieu mah. Alhamdulillah nuhun Gusti. Nyangakeun teh teuing sawios teh dibere duit ge ka hese-hese meulikeun. Beasna we abdi mah. Da duit ge hakikatna mah pan keur meuli beas. Eta teh jelema teh di dinya deui ti jelekna teh utamina kaum ibu. Geura teh ibu mah mun kitu di mana-mana ge cik bapana minta duit keur balanja keur meuli deungeunna, da kami mah awak deungeunna mah ieu teh anu mere di jalan manyun ya awewe mah. Da duit tujuanana. Ulah kitu minta duit teh dibere beasna Gusti. Moal dibere beas maneh mah. Alhamdulillah minyak tanahna ge mahal. Teu naon-naon teh dibere beas ge abdi mah. Asal kejo we keur maraban anak bojo sonten ieu. Moal dibere kejo maneh mah. Alhamdulillah hese-hese ka cai Gusti, usum hujan tariris teuing teu naon teu barang dahar ge. Asal jag-jag we ka abdikeun. Pan tujuanana mah ti duit teh tepikeun ka beas tepikeun teh ngarah jag-jag lain. Tadi dieu ti seledatna urang mah. Jangka pendek tujuanna teh ngarah jag-jag, ari eueuh duit mah da jelema mah ngamuk bae. Kurunyung di kantor geus nganter-nganter di kantor buat teuing kejo geus asak. Kamari boga deungeunna. Da teu kadeuleu di jalan teh tubrukeun ge. Sepeda saranekeun, gubrag mukakeun panto asa dek am we. Ari ditempok pamajikan nyampak keur heuay. Lalaki nu kurang jejehan mah teh panto teh dimainkeun. Gebrung tajong panto. Gebro gelas. Jungkirkeun kursi. Malah omongan nu kalotor teh bijil teh. Malah mitohan nu teu boga dosa ge parsaki babawa. Sia mah kuat indung sia we pan kitu ngomongna teh. Jebret itu, jeger ieu, sentak itu, tengor ka dieu. Bakating ku hayang dahar, gagal cita-cita. Kapanggih we ku RT naon ujang teh amek-amekan, hayang dahar bah. Geus daharna nu mata kamek ge encan. Nah kunaon amek-amekan sebel indungna can asak kejo. Ngarah naon ujang dahar teh, ngarah jag-jag. Aya jag-jagna nu matak meubeutkeun panto ge aya. Atuh jag-jag nu aya we teuneun heulaaneun. Ngala jag-jag bari miseunan jag-jag, jelema teu ecreg teh. Nya mun dipikir banyak tapi era hirup jelema. Tiga cato we tungtungna mah. Model kaum ibu ngala dipikasono ku salaki. Bapana minta duit keur meuli make up. Hayang wedak nu kanol cara batur atuh bapana. Ngarah naon di make up tuh. Bari lemaina diset, ngarah senengeun we salaki ka pamajikan. Cek salakina keun bae kami mah teu diwedak ya da resep ka maneh teh. Ah embung da hayang diwedak, teu ecregna teh. Ecregna. Masih teu diwedak teh keun bae ari salakina sonoeun mah. Entong, entong kitu. Tah barudak ngora ayeuna. Sok ka pangeran bebeja nun Gusti abdi nyunkeun duit sing gede. Sing gede duit teh Gusti. Keur bekel boga pamajikan da awewe jaman ayeuna mah kajeun kanu kasep ari eueuh duitan mah teu resepeun. Cek pangeran teh moal dibere duit maneh mah. Alhamdulillah ngarah eueuh garong. Cawios teu dibere duit na ge. Asal awewe na we sing daek dikawin ku abdi. Nu matak maneh mah moal boga pamajikan tepi ka kiamah ge. Alhamdulillah hampang abdi tanggung jawab dina poe kiamah. Teu naon-naon teu boga pamajikan saumur-umur ge asal ngimpina unggal peuting. Ulah salah sangka ngimpi teh ngimpi beunghar. Beunghar. Kaum ibu sadayana ku pribados di kitu-kitu teh lain nyarek pribados ibu ulah beuki kana duit sanes. Ala duit teh, ala ilmu teh, ala pangkat teh, sinyaan ngalana. Mun teu meunang tong ambek da lain tujuan eta mah. Eta mah ketrik, eta mah useup, eta mah alat keur ngalana ngala bahagia, ngala bunga di dunya jeung di akhirat. Teu nanaon teh dibere duitna ge asal bungahna dibikeun teu nanaon. Ari urang mah nyaeta kana duit we. Malah urang teh rada katepaan ku cara urang Eropa. Mun ceuk barudak ayeuna mah katepaan ku sistem ekonomi sekulerisme. Pan urang mah biasa ari nyebut milik teh nya kana perkara anu ku urang diaku. Lamun aya duit nu dihanapeun kasur eta da milik abdi mah. Menang duit 10.000 bet kabawa 5.000, nu 5.000 dibagikeun atau didahar, ieu milik abdi mah nu 5.000. Lamun nu beunghar aya duit ayeuna 10 juta atuh di jalan maruragan ayanya 8 juta diasupkeun ka bank, eta milik abdi mah. Kitu pokna teh pan nya. Kaliru. Milik mah sanes eta. Milik mah sagala rupa rizki, harta banda nu geus digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Eta milik mah moal leungit sama tepi ka kiamat. Ibu kagungan anggoan dina lomari 20, cek ibu teh eta milik abdi. Lain, tah baju nu dipake ngaji ayeuna milik mah. Jadi saksi taraksukan ibu teh dina poe kiamat teh. Cek baju teh abdi dipake nutupan oratna baca ibu keur ngaji. Eta milik mah. Ibu boga duit 10.000 dialungkeun ka nu musafir salawe perak. Ta eta milik ibu mah nu salawe perak, maleungit tah mah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Engke videona ditemongkeun satungtung jarum kahadean nu nembrak jeung nu nyumput katemong, eta milik ibu mah. Hanjakal jagaba teu nyieun kahadean gede. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran, brai video goreng patutna. Itukah salahan aing. Basa keur ngora cek ibu teh aing basa heureuy jeung pibapaeun barudak teh. Kadeuleu aya videona. Milik urang mah nu geus digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Habek ibu tuang cek ibu teh milik mah nu geus asup kana beuteung. Lain, milik mah nu geus jadi jagjagna. Coba ibu teh salat, tah dahar nu dipake salat eta milik ibu. Ari daharna teh dipake ngagarong, tah eta milik ibu katembok ke jagjag urut daharna nu dipake nyieun kajahatan. Jadi milik mah segala perkara nu geus digunakeun nu moal leungit tepi ka kiamat. Pek dimilik ka duit jeung ilmu jeung pangkat teh sadayana dek dipake ngudag-ngudag karidhoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngeunah ibu menang karidhoan Allah mah. Ngeunah. Nu matak ceuk nu palinter mah ceuk para ulama ulah poho kaum muslimin hirup anjeun teh saya kajaba tujuanana iwal ti ngudag karidhoan Gusti Allah. Tapi kapok disebut ku basa nu khusus yen tujuan hirup kaum muslimin mah taya kajaba iwal ti rek ngudag-ngudag mardhatillah, rek ngudag-ngudag karidhoan Allah. Ibu salat lain dek meuli sawarga, ibu puasa lain dek ngahalangan neraka. Abdi mah puasa salat zakat jeung bunga haji teh lain dek meuli surga, lain dek ngahalangan neraka. Rumasa dititah we ku Allah. Nah mani nurut-nurut teuing ka Allah teh, kapan abdi hayang dipikaridho ku Gusti Allah. Ari Allah geus ridho mah da eueuh perkara nu dimahalkeun jeung eueuh nu dikorekeun kabeh ge dibikeun. Da di alam dunya teh moal aya nu pangmahal-mahalna iwal ti kaum ibu istri. Tapi ka dimahalkeun ku agama ge lalaki mah oratna teh ukur luhureun pusat dugi ka handapeun tuur. Awewe mah bakat ting kumaha. Oratna teh pan sakabeh awakna bakat ting kumaha. Tapi sakitu awewe mahal. Ari halal mah jeung salakina bari awewe naridoan pan eueuh hesena salakina aya pangabutuh. Tidak. Nu diudag-udag dari ridho Allah. Sawarga aya dina ridhona, neraka aya dina bebendungna. Abdi salat lain dek ngudag surga Gusti, lain dek ngahalangan neraka Gusti. Abdi mah salat teh rumasa dititah. Pangna abdi nurut aya kajaba bawa ningku hayang dipikaridho ku Allah. Ari Allah geus ridho mah dek mere naon bae ka jisim abdi nyumanggakeun ka Allah, da Allah mah tara salah sok mere. Jadi sawarga mah si horeng katingali tina tujuan hirup dek ngudag ridho Allah, sawarga mah lain tujuan, eta mah akibat. Akibat eta mah. Sawarga mah cara kahampangan, kahampangan mah lain tujuan, akibat. Datar aya jelema nu sejak kaula nginum sablek ngarah kiihna gede, atara. Tara. Nginum mah sing teratur, engke ge bijil sorangan, engke oge tai mah. Cek ajengan baheula mah make bahasa suluk. Ari make ridho Allah, meunang ridho Allah mah ujang masing hirup mah petek ngagoler dina kolomeran ge ngeunah we. Ngeunah. Tapi sabalikna kajen bru di juru bro di panto rejekina ngalayah di tengah imah jauh tina karidoan Allah mah eueuh ngeunahna. Malah make bahasa baheula teh kajen cicing dina sawarga Gusti ari eueuh ridho Gusti mah eueuh ngeunahna. Manyanya di surga teu ngeunah nya. Bahasa suluk kajen ngambang dina neraka ari bareng jeung ridho Allah tetep we teu karasa nyerina. Maksudna mah kajen sagala aya ari teu dibarengan ku karidoan nu boga alam dunya mah da eueuh ngeunahna. Tapi kajen dahar sore henteu isuk ari bareng jeung ridho nu bogana mah ngeunah. Kudu kumaha jelema sagala aya nu cicing di imah penjara. Bisi teu percaya jig arameng ka banceuy itu. Imah ibu macan puguh sapersajutaan banceuy. Urang mah rata-rata boga imah teh genep dalapan teh asa pangrajana di lemur teh. Di banceuy mah jaba sisi jalan badag teh, oh. Ter baru calik di dinya ibu jeung bapak teu kudu nyewa. 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 15 tahun saumur hirup pek. Moal diharu biru sabetahna cicing di dinya. Dek naon gawe? Da moal digawe tinggal sare jeung dahar. Pan eta lain jelema teh tepi ka salat teh hayang ulah aya nu ngaganggu pek ka di dinya. Tinggal sare jeung dahar. Nah di mana daharna Pak Gozali? Atau kudu riweuh, salaparna dibere. Ari baju sasoehna diganti. Naon gawe? Sare jeung dahar. Atuh da nemrak teuing di dinya mah abdi teh di imah ge sok nyumput ari anu nagih teh tong susulumputan. Boro-boro hutangna juta hiji juta dua miliaran ge teu idin aya nu nagih ka dinya. Raja leutik jelema cicing di dinya mah. Nu mawi budak sok rewel atuh ngaganggu teu bisa sare ti beurang, boro-boro budak nu rewel indungna nu bager ge teu meunang ngaganggu salakina nu aya di dinya. Dek kumaha da lahiriahna mah ngeunah nu cicing di banceuy mah. Dahar teu kudu meuli, baju teu kudu dipikir, nu nagih moal aya, pamajikan moal rewel, budak moal ngaganggu. Tinggal sare jeung dahar. Nya atuh da badag teuing Pak Gozali eta mah imahna, abdi ge sok hayang kiih tengah peuting geus kolot mah, tong keun ka mana-mana ge dianteur. Malah nu nganteurna ge mawa bedil. Kapan anu sok dianteur ku nu mawa bedil teh lain pejabat gede nya. Gubernur, jenderal, menteri di mana ini kan depan sok dijaga ku tentara. Di dinya ge da dijaga. Raja leutik nu cicing di dinya mah. Betah cicing di banceuy. Teu aya dongengna jelema nu betah cicing di dinya ngarengik batinna ka pangeran. Teu betah Gusti abdi hayang dikaluarkeun ti imah nu badag seperti kieu. Kapan sagala dibere jeung sagala aya. Teu betah, teu betah. Hayang keluar Gusti. Naon sababna teu betah hayang dikaluarkeun? Sabab cicingna di gedong nu badag teh teu dibarengan ku karidoan nu boga gedong. Saha nu bogana teh? Jelema. Jelema nu mana? Nu nyekel kakawasaan pamarentah ngaranna. Nu make teu ridoeun. Bongan we si eta ngalanggar aturan nu boga gedong. Cek nu boga gedong teh kami teu rido ka sia, da bongan sia ge teu rido kana aturan kami. Pek cicing di gedong nu badag nu kami, tapi kami teu rido ka maneh. Teu betah. Cacak teu dipikarido ku jelema teu betah hirup. Komo mun nu teu ridoeun teh saha? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Raja bumi jeung raja langit lamun teu ridoeun naon ngeunahna hirup. Ridho Allah. Dibancai da kudu kumaha senangna tuh. Tapi teu betah yang dikeluarkeun. Tapi aya dibancai jelema nu embung dikeluarkeun. Malah mun dikeluarkeun teh ceurik si eta mah. Mung abdi mah betah cicing di dieu teh betah. Mung mung dikeluarkeun. Cacing karyawan. Ai ai, nari nu digawe kitu teh cicing di dinya. Sarua we ti bangsat leutik tepi ka garong jadug katut pagawena aya di dinya. Tapi bangsat mah adug lager hayang dikeluarkeun da teu betah. Ari polisi mah mung dikeluarkeun ti dinya. Betah we cicing di banceuy. Da cicing di dinya na ge dibarengan ku karidoan nu boga banceuy. Cek pamarentah teh polisi kami ridho ka maneh da maneh ge bongan ridho ka kami. Pek unggal bulan cokot duit jeung beasna, 4 bulan sakali ganti baju jeung sapatu, 3 tahun sakali naik pangkat mun eueuh halangan, maneh paeh tong ngaririwaan pensiun keur anak jeung keur incu. Kami teh ridho ka maneh teh, da maneh ge ridho kana aturan kami. Ngeunah nya Bu nya. Cacat cicing di bangkeuy ngeunah. Masing dahar sore ente isuk, baju kamal tebok ti ditu ti dieu. Nikmat we ari dibarengan ku karidoan nu boga bumi jeung langit mah. Kajeun teuing gedongna sigrong, mobilna ngemplat, duitna numpuk di bank jeung di handapeun kasur. Eueuh ngeunahna lamun jauh tina karidoan nu boga bumi jeung langit. Nu matak bakating ku bisi poho ku nu Maha Suci ditemong-temong pan ku Kangjeng Nabi. Tepi ka disunatkeun ikrar sasalat sakali mah. Nun Gusti salat abdi, puasa abdi, zakat abdi, haji abdi, tani abdi, dagang abdi, jeung usaha abdi, sadayana ge Gusti taya kajabi iwalti dilakukeun sote lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Naon teh cik pangna disunatkeun ku Rasulullah. Mere perhatian ka kaum muslimin khususna ka muslimat ka manusia umumna ulah salah jeung ulah nyimpang paniatan dina ati. Boro-boro make jeung ibadah nu langsung kaya ning salat ti mimiti hirup tepi ka paeh teu aya deui nu dek diudag-udag iwal ti karidhoan Gusti Allah. Ngan Allah moal mikaridho ka jelema lamun eta jelema teu cicing dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Dek mikaridho kumaha? Dek mikaridho kumaha? Sakali deui tujuan hirup muslim mardatillah nyaeta karidhoan Gusti Allah. Urang hayang hirup dina ridho Allah, hayang paeh dibarengan ku ridho Allah. Mun beunghar hayang bareng jeung ridho Allah, mun miskin hayang bareng jeung ridho Allah, mun pinter hayang jeung ridho Allah, mun bodoh oge hayang jeung ridho Gusti Allah. Kumaha tuh Pak Ghazali? Semua da di dinya tempatna sumberna pan dina karidhoan Allah kabagjaan jeung kabahagiaan. Sun abdi enjing mah dek ngala, rak geura ala ngan wayahna sanajan ibu boga duit, boga ilmu, boga pangkat keur ngudag-ngudag jeung keur ngala karidhoan Allah, moal dibere ku Allah teh. Lamun duitna, ilmuna, pangkatna kabeh sawadeun Allah, tegasna teu dipikaridho ku Allah. Lamun hayang meunang karidhoan Allah, wayahna urang sadayana kudu aya dina jalur nu dipikaridho ku Gusti Allah. Seueur jalanna mah. Jalan pikaridhoan Gusti Allah teh ayeuna ge ngaji awan-awan bae mah pan dek ngudag ridho Allah nya. Dek ngudag ridho Allah, urang salat hayang meunang ridho Allah, urang puasa hayang meunang ridho Allah, urang munggah haji hayang dipikaridho ku Allah, urang ngalayanan suami hayang dipikaridho ku Allah, ngalayanan garwa hayang dipikaridho ku Allah, ngurus anak hayang dipikaridho ku Allah. Pan kitu? Sadayana oge 1 juta jalan pikeun ngamenangkeun karidhoan Gusti Allah. Namun bisa gedengeun eta anu sok kateler-teler teh nu ku Allah dititip-titip. Jalan nu bakal dipikaridho ku Allah teh teh kajabi nu paling pokok mah ibu, bisa gedengeun ibadah pribadi nu pokok. Naon cing? Kahiji tanggung jawab ka dirina jeung ka kulawargana. Ka anak, ka bojo, lamun lalaki, lamun istri, ka anak, ka salaki. Sadayana digiring. Misalna kieu ibu teh jadi ahli ibadah, di bumi ibu teh hiji we pembantu ibu teu nyahoan ibadah tapi cicing di imah ibu, wayahna tarima panyepret ti pangeran ka ibu. Wayahna. Mangkaning dina danget kiwari keur usum boro-boro pembantu jeung batur salembur ibu. Teu saeutik salaki ka pamajikan teu metu ngajak bener. Teu metu ayeuna teh keur mejeuna kaleungitan ku harga sadarea. Harga kiai leungit hargana tepi ka ngomongna 7 jam pidato, ih da teu kadenge. Santri keur leungit hargana, indung bapak keur leungit hargana. Di hareupeun anakna tepi ka hampir jableh, indung bapak nyarek anak hare-hare keur leungit harga. Nu kacida jalan nu bakal dipikaridho ku Allah, nu kacida dititip-titip ku nu Maha Suci, awas titip anjeun diri anjeun sorangan, titip anak anjeun, tanggung jawab anjeun. Mangkaning kiwari keur meujeuhna. Kumargi sakitu kaum ibu sadaya dina ieu pangajian, urang saeutik we urang mah. Ayeuna urang ningkatkeun kadaek dek ngudag ridho Allah teh urang ngagiringkeun putra ibu, sina nyahoeun harga indungna, sina nyahoeun harga bapakna. Putra ibu teh sing uningan, boga indung teh ieu hargana ku aing wajib dihargaan. Cek anak teh ieu bapak aing nu ku aing wajib dihargaan. Sakitu ge geus gede ibu teh ibadah teh tanggung jawab ka putra teh, insyaallah Allah bakal mikaridho. Bakal mikaridho. Ibu kagungan putra, ka putra teh sing nyahoeun ieu teh indung aing, aing nu wajib tanggung jawab. Cek putra teh ieu teh bapak aing, aing nu kudu tanggung jawab. Lain tanggung jawab dahareunana wae, tanggung jawab harga dirina jeung tanggung jawab kehormatanana. Da budak ayeuna geus teu pati hayangan ngahargaan ka indung bapana. Lamun indung bapana leutik mah da kajeun ngaku ka batur indung jeung bapa teh. Saha eta teh nu lepat teh? Tong waka nyalakeun budak, lepat urang we. Naon lepatna cing? Ibu teu aya martabat jeung teu aya wibawa di payunan putrana. Nah make teu aya wibawa, lepat ibu ku anjeun, bongan baheula ibu teu kungsi ngahargaan ka indungna jeung ka bapana. Pan Kangjeng Nabi dadawuh kitu, pikanyaah anak anjeun teh. Ngan lamun anak teu nyaah ka anjeun, eta teh wayahna bongan anjeun teu nyaah ka anak. Ngan lamun anak teu ngahargaan anjeun, eta teh bongan anjeun bareto teu kungsi ngahargaan indung bapa anjeun. Teu kungsi ngahargaan. Tah sakedap deui na bade mayunan lebaran, eta teh kasempatan nu pangsaena keur ngadidik anak. Dipimpin ku ibu. Komo lamun bapana geus aki-aki mah, anak teh geus teu pati hayang ngahargaan, justru di dinya. Sakali deui tah dek lebaran sakedap deui, manfaatkeun ku ibu sareng ku bapak. Anak teh sing tepi ka boga keyakinan dek ngudag ridho Allah itu. Cek anak teh, indung aing, bapak aing hina luar biasa. Ukur tempat panghinaan batur di mana dina ondangan batur mangajajar parasmanan bapak aing ukur diuk di dapur. Di mana dina pasamuan bapak batur mah jeung indung batur ngajajar jeung jelema nu terhormat deui. Bapak aing mah jeung indung aing ukur ngumahan wadah jeung ngomean susukan. Eta teh anak teh sing ngarti kitu. Ngan moal hartos ari teh dipapatahan ku ibu ti budak keneh. Cek anak teh keun ka bapak aing jeung ka indung aing teh batur nu ngahinana aing nu dek ngahormatna. Anak nu kudu tanggung jawab leuwih ti heula. Eta kitu peta ku indungna dididik. Bade lebaran, bade jumaah dedeketanana dangdanan. Salaki du geus pikun teh da ari geus kolot mah pan jelema teh balik deui ka ngora pan, balik deui ka orok. Tapi orok mah sanajan kiih di mana-mana ge di ciuman we ku sararea da can boga dosa, da tara aya jelema nu ka aki-aki geus pikun make jeung ngagalentoran. Deket ge teh hayang teuing da ngamakanna ge geus pahili jeung orai nu keur ngajuru. Dangdanan ku ibu teh. Salaki teh cokot anak nu panggedena jeung nu pangleutikna ujang dek jumaah bapa maneh barengan ku maneh. Disampingan ku ibu. Bisi bolong ti tukangna da geus pikun mah teu nyaho. Ieu mah salaki keur mah eueuh kaboga ilmu teu pati aya, init ka masjid nyerangan, make sendal sisirangan. Nu kenca ka katuhu, nu katuhu ka kenca, kopeah ngagigir. Kumis hiji dua bari pinuh ku bodas. Kuntu geus teu dikosrok da puguh tinggal hiji. Leumpang gagaleongan, kampet 7 mulud teu disesuh. Kancingna geus aya 26 rupana, nu koneng, nu hejo, nu bulau. Iga ranteng siga gambang takoleun. Suku kadaplak kadaplak persis munding mentas katugak. Samping bolong bari digelengkeun di sisi, meujeuhna we batur ngahina teh. Tanu salahna indungna jeung anakna bongan teu ngahargaan salakina. Ari nu dek diudag ridho Allah, dek dipelebah mana ridhona Allah. Da jalan nu dituduhkeun ku Allah geus dilengkahan. Da Allah hesena ibu. Dangdanan ku ibu reketek di sinjangan, abah ke urang meresan heula. Kade ujang, ku indungna anak sina nempo. Itu cek bahasa modern mah metode persuasif. Contoh, lisanul hal, syahidan. Sisiran salaki teh ku ibu, nunggu kolot teh omekeun kopeahna, kancingkeun bajuna. Ke abah urang sampingan heula, beberan sampingna. Ieu sendalna anturkeun tepi ka panto, pek ibu timbang terima ka anakna, ujang bawa bapa maneh rek ka masjid teh, gendeng ku anakna, kajen hina. Kumaha cek anakna? Pek batur nu ngahinana aing nu ngamulyakeunana. Jadi tepi ka masjid punten ka batur punten pun bapa bade ngiring calik di dieu. Ya Robbana, kira-kira entong jelema cacing ge bakal nyingkir nempo budak ngora nu kitu ka bapana. Punten pun bapa bade ngalangkung, anu ku batur dianggap hina teh ku anakna dijieun raja. Mangga abah di dieu calik, cicing di tukangeunana, sadiakeun sapu tangan bisi batuk teh, bisi naon teh, keringetan susutan ku anakna ti tukang. Samasjid eta bakal ngiblat ka jelema nu kitu. Cek batur teh hina lahiriahna mah eta budak teh tapi pohara ka bapana. Kesang ngaslak meusan ge disusut. Balik ti masjid tungtun deui bapana dek ka imah. Awas ya anakna kudu ngarti. Misalna di jalan dipegat ku jenderal 27 bintangna. Abah kali heula ka dieu urang ngaleut heula jeung kuring ye. Ieu rokona bah, ieu kopi susuna bah. Jawab ku anakna, da nu pikun mah hese ngartina. Kumaha cek anakna? Agung pangapunten hatur nuhun jenderal, sanes teu bade nampi namung widian jisim abdi bade karorompok heula pun biang ngantosan di rorompok engke bade ngadeheus ka dieu. Da bakal ngalangak jenderal ge eraeun, lain era ku budak, era ku Allah. Tuh. Lain nalak tapi hargaan indung di imah nu ngalepaskeun bapana ka masjid. Cek batur teh calik heula ka dieu tong pungkal pengkol. Jawab ku anakna, sakedap bade wangsul heula pun biang ngantosan di rorompok. Kurunyung teh salaki nu pikun teh digoneng ku anak nu teu boga sarua saraya teu boga tepi ka lawang disambut ku ibu, assalamualaikum cek ibu. Ka salaki nu hina cek batur teh. Cek salakina waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cat sukuna kana bang barung. Alhamdulillah indungna geuwat susut ka sang salakina hareupeun irung anakna. Geuwat goneng salakina gek salikeun dina samak. Bapana teh aya naon-naon di tengah sakieu buktina pek geura ngaleueut ka dinya bukakeun caina nu dina gelas teh cai herang nu eueuh entehan. Insyaallah kuring teh dek nangan heula rezeki wayahna ujang atuh can aya nanaon keur abah eta. Kedepruk munyungan ka salakina sing boga keyakinan ibu peupeuriheun salaki aing teh ku batur dihina ku aing ah rek dimuliakeun kedepruk nyuuh kana lahunan salakina. Bapana hampura kami ti Jumaah kamari tepi ka Jumaah nu ayeuna urang teh peupeuriheun di alam dunya hina piraku di akhirat kudu hina dua kali. Cek salakina kami nu kudu dihampura ku maneh teh anak lalajo kabeh nu awewe jeung lalaki da kudu leweh kabeh ge. Kakara cengkat indungna kedepruk anak ka indungna emak lahir batin abdi teh ngarepotkeun emak teh tikeur di lebet patuangan keneh wa wasainal insana biwalidayhi. Cek anak teh hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Emak teh adu belajar ngandung jisim abdi teh. Abdi lahir ke alam dunya ngonang kociak dengek sareng citangis emak. Abdi hirup di alam dunya 2 tahun cipinareup emak disadap ku abdi. Wa fisaluhu fi amaini upami teh emak teh ngahampura ka abdi, abdi teh rugi dunya rugi akhirat emak. Cek anak teh kumaha cek indungna dihampura ku emak jeung ku abah. Tapi sabalikna emak hampura ku maneh, emak teh teu bisa nyakolakeun, teu bisa masantrenkeun. Mun maneh bodoh teh emak nu jadi sabab lantaran emak miskin, omat ujang ulah nuntut emak di payunan Allah jaga dina panto hisab. Entan usik eta eusi imah tangga nu kitu teh, malaikat bakal turun kabeh ngahargaan jelema nu kitu. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Naon tah? Piraku Allah teu ridho ka jelema kitu. Di mana Allah geus ridho, sagala nu dipikahayang dibikeun ku Allah Rabbul Alamin. Kaum ibu, kaum bapak sadayana, ku pangemut sim kuring taya kajabi iwal ti ayeuna urang ngaweuteuhkeun deui kayakinan, iktikad jeung akidah urang sadayana. Awas ibu, ti mimiti hirup tepi ka paeh teu aya nu dituju ku urang sadaya iwal ti hayang meunang karidhoan Gusti Allah. Catet dina mana ngan Allah teh moal ridho ka urang teh lamun urang hirup jeung paehna teu piridhoan Gusti Allah. Kade lain dina duit, lain dina pangkat, lain dina ilmu, ibu. Lain sumber kabagjaan teh ayana dina karidhoan Allah, ayana teh. Ari jelema nyangka duit jeung ilmu jeung pangkat. Ih, lain ulah pek ala duit, ala ilmu, ala pangkat. Tapi da lain tujuan eta mah. Mun teu meunang tong amak da lain keur kasararea. Rupina uraian ti sim kuring tong panjang-panjang teuing. Cukup sim kuring gaduh keyakinan. Insyaallah tepi kana hate kaum muslimat nu hadir di dieu. Oyag hatena. Kira-kira jelema nu ipis iman kabina-bina lamun teu rumasa kana kesalahan-kesalahan nu ku sim kuring dikapayunkeun tadi, da lain ibu unggul nu salah teh kokojona salah sim kuring. Numawi ieu uraian sim kuring nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Mugi-mugi Allah ngampura nun Gusti, awan-awan bae mah abdi Gusti teh nyebarkeun agama Gusti. Atau paling henteu santunteuna jelema nu geus ngucapkeun syahadat teh ngaku-ngaku Gusti atina. Yen loba pisan kakaliruan teu bisa ngalaksanakeun amanat Gusti. Boh nu pribadi, boh nu umum kumargi sakitu lautan hampura Gusti kucurkeun pangampura ka abdi Gusti sadaya. Sok urang babarengan ngadoa jeung sim kuring sing ikhlas ngadoana tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama anta ahlu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu. Nas'aluka Allahumma bihaqqihi an tughriqana fi lujjati bahril wahdah hatta la nara wa la nasma'a wa la najida wa la nuhissa wa la nataharraka Wala naskuna illa biha. Wa tarzuqana tamama maghfiratika wa tamama ni'matika wa tamama ma'rifatika wa tamama mahabbatika wa tamama ridwanika. Salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adadama ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma gfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma gfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.